sadayana sampoyana nu alhamdulillah urang dina ieu dinten sakumaha biasa ngalaksanakeun teh lain kewajiban urang ya masebutkeun tolak ilmu. Mudah-mudahan tolak ilmu ieu masih ngajadikeun wasilah wabil khusus urang masih diampura dosa Allah masih dikuatkan iman Islamna, masih dikuatkan tauhidna, kalayan diberkahkan ke ilmuna, masih istiqomah perintah Allah sallallahu rasulna, masih ngajadikeun wasilah wana pangajian urang masih tiasa ketemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah diberi serta jelaskan karena anu tangtos sareng yuwatos mangrufikan jami biasa telur tina dosa tingkah laku diucapan atau nabi batek dan selalu banyak kesalahan ampun dan moga suhun dohir batin di dunia dan akhirat. Kalayan insyaallah betul membukakan saling bebaskan antara kadang ia mudah-mudahan singking rahmati Allah. Amin. Nu insyaallah dina waktu beribadah sadaya beraskeun kana hajat pangaosan padkhuroban membuka rohani batin berarti ngaji anu dikonsumsina ku perjalanan menuju ke Allah lewat hati tegasna ibadah orang supaya bisa khusyuk, bisa ikhlas, bisa selalu aktif. La haula wala quwata illa billah. Tangtos kurang telah dibongkar anu aya di dalam hati urang supaya bisa wujud atanapi wujud hakiki merasakan supaya hasilnya namun dibuka ketemu dengan orang yang seperti itu. Apakah orang lain, apakah diri kurang sendiri, lamun ngaji dibuka rohani batin anu selalu dikarang ku wali-wali Allah karya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Zailani Qaddasallahu anu urang supaya bisa usul dan bisa balik ke Gusti Allah biasa jepit supaya orang bisa usul ke Allah, bisa balik ke Allah, jangankan di akhirat, di dunia oge rohaniah orang bisa usul ke Allah. Di dalam surat Az-Zumar telah menjelaskan Bismillahirrahmanirrahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adab summa la tunsarun. Supaya secepatnya urang tiasa kembali ke Allah ruhaniah karena umur urang tidak akan lama lagi bisa mungkin besok atau lusa kedatangan malaikat
malaikat Ajrail nu tujuanana arek nyamper supaya balik ka Allah. Kadang-kadang urang keur ngalaksanakeun salat di dalam kitab Fathul Rabban karya Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, sampai kapan wahai hamba-hambaku, sampai kapan wahai jamaah-jamaahku, ibadahmu itu bersandar ka salian ti Allah. Sampai kapan tidurmu, sedangkan kalau tidur terlalu lama, ketika dibangunkan oleh Allah baru sadar. Contohnya, sampai kapan melaksanakan ibadahmu bersandar kepada salian ti Allah. Contoh, urang lamun wae ngalaksanakeun datang pangajian, ini awas ngaji babakan hate. Keun we secara syariat mah anu dilaksanakeun ku jasmani. Cara urang ngalaksanakeun ngaji, datang ke pengajian disuruh ku salaki, berarti berangkatna urang ke pengajian teh itu karena suami, bukan karena Allah, karena suami. Ya berarti lamun rohaniah urang masih bersandar, masih gitu can nyampe ke Allah, can nyampe ke Allah, kakarak nyampe karena makhluk Allah sedegeun ari makhluk tak bisa apa-apa. La haula wala quwata illa billah. Teu daya teu upaya makhluk. Ata Nabi urang sok rajeun ngalaksanakeun salat tahajud di dalam hati, masih bersandar kana salian ti Allah. Bersandarna di antarana pangna tahajud teh kusabab loba hutang. Hutang geus lunas eureun tahajudna. Deui urang bersandar ka salian ti Allah bila mana urang ngalaksanakeun salat duha kusabab dagang ti iseun. Berarti salat duha karena duit, masih kena makhluk. Contohnya ketika urang keur ngalaksanakeun takbiratul ihram, beres takbiratul ihram itu selalu arwah-arwahna gentayangan dina tempat usaha. Itulah manusia rohani ini, bukan manusia jasmani. Jadi hati yang berbicara, yang konsumsi kajian ini adalah hati yang merasakan. Sedangkan Allah itu cuma sendiri atau ahad yang hidup. Masih keneh di dalam batiniah urang can nyampe keneh ka Gusti Allah, tapi tidak salah. Can nyampe keneh ka Gusti Allah, masih keneh urang bersandarna kasalian ti Allah, yaitu masih bersandar kana fadilah. Masih bersandar kana fadilah, sedangkan anu boga fadilah teu ditepungan ka Gusti Allah. Mata ngalaksanakeun teh ditinggali teh kana fadilah. Lamun wae satu persatu ngalaksanakeun kajian dan kajian hiji tempat sok ngayakeun pake kupon. Setiap lebaran menang kupon atau THR. Nah, ayeuna daek ngaji ke sana itu ningalina datang THR. Jadi ngajina lain karena Allah, tapi karena THR. Banyakkah orang seperti itu? Bukan banyak lagi.
Kalau orang yang masih dalam keadaan bingung sedangkan ketemunya dengan Allah, kajian tentang masalah tauhid dinul haq arsala rasulullah bil huda wa dinil haq liyudkhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Contohna ayeuna urang keur ngalaksanakeun salat ini wajhatu wajhiya lillati, aku menghadapkan wajah ruhku lillati kepada dat. Datnya itu adalah hidup. Kepada dat Allah, ternyata arwahna tidak menghadap kepada Allah karena masih kena bingung. Ayo ngaji tingkatan. Loba jalmi masih kena sesuatu lamun teu mah nu ngalaksanakeun daek aya acara rajaban jeung muludan modal usum caleg karena butuh suara sodaqona lain karena awas pokokna mah salianti Allah itu adalah makhluk supaya ningkat supaya tiasa wih ieu wajib dicarioskeun ku abdi masalah rek ngamalkeun teu ngamalkeun nama eta mah terlangkung ibu-ibu atanapi terlangkung jamaah ngan urang sadayana oge pasti balik ka Gusti Allah. Harus lewat mana? Ya inilah jalan menuju ka Gusti Allah, lewat ngaji babakan tauhid. Lamun syariat keneh urang geus percanten pribados ibu ku pribados kitu payun babakan ilmu fikih ieu ibaratna kitab Fathul Muin, kitab Sabinah teu we disebutkeun geus gecet digali terus bab fikih matak ayeuna bab tauhid tinggal ditingkatkeun. Nah saur Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sampai kapan engkau itu tidur sedangkan anjeun selalu belum sadar di sisi Allah? Kalau di sisi manusia mah memang sudah sadar, teu kasurupan di sisi manusia mah. Nah ieu nu kasurupan sok aya paribasa ruqyah syariat mah yaitu ngaruqyah jasmani ketika di dalam tubuhnya ada gangguan-gangguan bangsa jin, syaitan. Jin nepi ka setan we dikadinya. Bangsa jin itu ruqyahna cuma ruqyah jasmani. Ketika jelema sok loba malaweng ka Gusti Allah, jelema loba ngalamun atanapi jelema nu ngalaksanakeun mencari pesugihan, maka itulah bakal datang disebutkeun datang ruqyah jasmani nya bangsa jinna anu sok rajeun ngacamling itu. Nah ayeuna da kusabab urang mah jelema sadar di sisi manusia mah salarasna cuma ruh urang anu kasurupan ku hayatan dunia, kehidupan dunia. Tapi sok sanajan bari kasurupan, nah ieu disebutkeun ruqyah batiniyah. Ruqyah batiniyah nyaeta ngelmuan jasmani sudah, ngelmuan ruhania supaya bisa sadar ka Gusti Allah. Pan dina palebah kata-kata ge lamun ilmu syariat mah dina palebah bismillah ge Bu. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah. Tingkatkeun kana thariqah perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim atas nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim tingkatkeun kana ilmu hakikatna. Bismillah Allah telah berbicara sendiri karena manusia teu bisa nanaon la haula wala quwata illa billah. Nah, ku ayeuna ditanyakeun sampai kapan jamaah kita ini tidur, karena selama ini kita tidur tak dibangun-banguni. Nah di dalam surat Al-Jumar makanya itu kita dibangunkan oleh Allah.
Lamun wae manusia posisina ruhaniyahna tidur ka Gusti Allah, teu sadar ka Gusti Allah, ibadah masih bersandar kesalian ti Allah, maka bila mana kedatangan wa anibu ila rabbikum, secepatnya balik, wa aslimu berarti balik kudu paham, balik kudu nyaho jalan, rek masrahkeun oge ulah cuma ukur kana nama Allah nawungkul. Kalau secara syariat Tuhana masih keneh nama Allah. Kalau secara toriko masih keneh kana nama Allah, masih kana nama. Kalau secara hakikat nama ibadah nyembah urang teh kadat Allah. Kan manakah adat-adatnya Allah itu? Di dalam surat Al-Isra Al-Imran atau nabi ayat kursi telah menjelaskan Allahu la ilaha illa huwal hayyul Allahu ari Allah la ilaha hanta ayat Tuhan illa Allah kecuali Allah al hayyu itu adalah wujudnya hidup. Karena hidupnya Allah ini di dalam tubuh kita ini. Kalau ibu pengen paham sedikit bu rahasia, ibu di dalam tubuh ada darah bu, di dalam darah ada rasa, di dalam rasa ada cahaya, di dalam cahaya adalah ada hidup. Awas. Di dalam tubuh orang ada darah, di dalam darah ada rasa, di dalam rasa ada cahaya, ada nur, di dalam nur ada sir, di dalam sir ada hidup. Itulah Tuhan kita, semuanya Allah bernama. Maka ketika manusia meninggal, lihatlah manusia yang sudah meninggal, darahnya ada enggak? Tidak ada darah. Sadayana kembali ke Allah. Apakah innalillahi wa inna ilaihi rajiun? Seharusnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ternyata kalau manusianya belum bisa kembali sekarang di alam dunia ruhaniyahnya atau di dalam batinnya, masih dalam kebingungan. Seharusnya kembali kepada Allah, ternyata Allah menyuruh pulang, belum bisa pulang, masih kene gentayangan. Maka insyaallah ini tingkatan ngaji di Birrul Walidain. Ibu-ibu yang dikehendaki di dalam surat Al-Ibrahim jelas, ibu yang dikehendaki, ibu yang mau untuk memahami babakan tauhid yang dikaryakan kutun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, insyaallah sabab lamun urang pas dibangun genteh kieu contohna, urang ayeuna masih keneh can sadar ruhnya. Awas berpikir masih keneh ari dohir majasmani geus sadar, tapi ruh urang can sadar karena la haula, selalu melakukan segala hanya kepada Allah, selalu melakukan tiada lain hanya Allah. Di dalam hati orang selalu ada pengakuan. Ketika Allah ngabangunkeun innalillahi, wahai hambaku baliklah. Nah itu. Sedangkan kalau bahasa kiamat hakikat, kalau kiamat syariat itu adalah dunia ieu nu hancur. Kiamat syariat Al-Qaryah, surat Al-Qaryah atau nabi surat Waqiah.
maka nu hancur itu adalah dunia. Kalau secara hakikat di sisi Allah, kiamat itu adalah badan ini ingin dihancurkan kembali dari tanah kembali ke tanah. Ruh dari Allah harus kembali kepada Allah. Itulah dikiamatkan. Matak sekarang orang masih posisi aya keneh dalam keadaan hidup ini, kiamatkanlah dirimu di hatimu. Wa aslimu lau pasrahkeun sadayana milik Allah. Tongsok di aku ketika orang beramal, di dalam hati selalu mengaku-ngaku karena orang mah getol mingguan, karena orang mah orang soleh, karena orang mah getol ngaji, karena orang mah geus tahu itu tahu ini. Padahal tiada lain itu hanya Allah sadaya. Sedangkan manusia tak bisa apa-apa, benar tak bisa dalam surat Al-Qasas, innaka la tahdi man ahbabta. Manusia jangankan kita, Kangjeng Rasul pun tidak bisa memberi syafaat tanpa izin Gusti Allah. Ternyata manusia bila mana melakukan sesuatu di dalam hati merasa keakuan di dalam diri, itulah sirik khofi ngaranna. Nah, pasti kaget ketika wahai hambaku, Allah telah menyuruh kala malaikat Jibril panggil arwah si anu bin anu, tarik, ditarik ke Allah, balik, palebah balik teh tidinya kaget, sumah latung sor rek menta tulung kasaha. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ajal geus datang sedeget ruh teu pernah mati. Yang mati ini sebenarnya cuma jasad. Jasad ini cuma hidupna ada ruh, tanpa ruh tetap mati. Maka di dalam hati jasad inilah matikan. Jadi yang selalu la haula wala quwata illa billah. Matikan di dalam hati jasad ini, yang hidup ini tiada lain hanya Allah. Kalau secara syariat mah memang orang ditanya mulut ini tiada, hidupnya orang boleh tidak apa-apa kalau secara syariat mah. Tapi di dalam hati pribadi masing-masing jangan mengatakan, jagalah keakuan ini di dalam hati, keakuannya Gusti Allah. Insya Allah bisa kembali. Supaya naon? Summa tunsorun, supaya dapat pertolongan dari Allah. Matak sakrajan Allah itu masih tahu ke orang-orang muslim, orang-orang yang beriman, ngasih tahu nak lewat naon Allah itu, lewat mimpi bu salarosna. Aya anu lewat mimpi Allah ngasih tahu, aya anu lewat penyakit Allah ngasih tahu, aya anu lewat dicopot inungna Allah ngasih tahu, aya anu mimpi jeung naon. Contohna bu, lamun urang pernah ngalaksanakeun mimpi jeung keranda mayit, ketika urang tidur ngalaksanakeun tidur itu adalah nafsu atanapi bahasa sukma keluar tina jasad urang, nu aya dina hate tinggal hidup detakan jantung itu, mangka eta sukma anu selalu aya dina darah ibu ketemu jeung ditemukeun jeung kerangka mayit, atanapi urang ditemukeun jeung pocong, atanapi urang ditemukeun jeung almarhum inung bapa. Nu sabenerna mah jalma lamun can bisa dibukakeun, can dikehendak ku Allah. Jalma lamun geus pernah ngimpi jeung keranda mayit, kadang-kadang sok sieun urang mah. Padahal ibu eta teh Allah ngasih tahu ka urang
manusia sing sadar di dalam hatina mangka eta teh keranda eta teh cangkangna mayit sedengkeun awak urang ieu badan anu diciptakeun tina taneuh ieu teh kerandana Bu, keranda ruh. Ai keranda bisa nanaon teu bisa nanaon anu hirup teh cuma ruh Bu. Tah matak dikaluarkeun ku Allah mimpi lewat eta. Terus sok rajeun deui ngimpi jeung pocong. Tak ieu ngimpi ulah jadi bunga tidur wae karena lamun can bisa kabuka mah yakin euy cenah eta mah bunga tidur. Padahal insyaallah kalau babakan ayeuna secara rohani batin dibuka ngimpi bisa jadikeun buah. Lamun bisa dijadikan buah itu bisa didahar buahna, bisa manis atanapi bisa buah teh aya nu geus asakna. Contohna lamun urang ditemukeun jeung almarhum atanapi jeung pocong sing inget itu sebenarnya sing inget anjeun bakal jadi pocong. Ayeuna merasa hidup, merasa berkuasa, merasa bisa sesuatu, ternyata cangkangna eruh balik dibeungkeut dikuburkeun ka Gunung Karang. Itu sebenarnya ngimpi-ngimpi itu mengingatkan Allah ke hamba atau ke makhlukna supaya ruhaniana secepatnya sadar. Tapi ternyata susah untuk sadar. Kenapa susah itu? Karena zuyyina linnasi hubus sahwat minan nisa'i wal banina wal qanatil muqantarati. Itu di dalam surat Al-Imran ayat 14. Kusabab ayeuna ngaheulakeun heula ruhaniah urusan kehidupan dunia sebelum ngaheulakeun heula urusan akhirat. Itulah disebutkeunana memang orang ini ruhaniahnya. Jadi kembali orang supaya roh ini mah ari secara jasmani alhamdulillah ini datang ngaji ge saresna mah dibawana ku Gusti kudu hidup dibawa ngaji engke euih dilempangkeun ku ku Gusti Allah. Ieu nu nyarita tanpa Allah teu bisa enggak bakalan. Berarti ieu mah mulut nu ngaranna dohir ieu mah cukup corongna deden. Contohna kana speaker di luhur tuh aya dihadap ngahalau-halau kaluhur ge kadengi. Nah ieu ge nu ngahalau-halau di jero teh saha nu hidup di dalam batin. Tiada lain hanya Allah. Kecuali Bu lamun ketika urang ngalaksanakeun ya Allah ngasih tauna ketemu dengan orai ada sifat orai, ketemu dengan maung ada sifat maung. Sifat maung berarti amarah. Ucapan anak berbisa kabatur asal calangan, kabatur asal nyarita sakarepna sorangan eta sifat maung model itu. Maka ketika sarena sok rajeun ngalaksanakeun ketemu jeung jagoan-jagoan. Urang naudzubillah seandaina boga turunan ti leluhur urang baheulana sok rajeun aya sifat pajajaran. Nepi ka ayeuna ngara ilmu macan, ngalma ilmu naon sesuatu itu akan ngahadirkeun sifat macan atau serigala. Bakal mimpi eta si jelema sering ketemu jeung seperti itu. Gusti Allah disadarkeun. Tapi lebih bagus Bu, lamun ibu ngalaksanakeun mimpi, bila mana mimpi Allah ngasih tahu terhadap ibu ketemu jeung lebah datang kanu hajat ngimpi ngadahar daging sapi itu mimpi saya karena lamun sok rajeun ibu mimpi ketemu jeung lebah mah bila mana sifat lebah aya di urang naon contona ibu-ibu ieu berarti ieu sifat lebah aya
Nah ayeuna ngamingguan datang ka dieu sanes sendiri, berarti berbondong-bondong ngaleut ti kidul ti kaler ti kulon ti wetan. Lebah ketika datang ke tempat ayeuna hiji bunga atanapi nyerap bunga akan mengeluarkan madu. Ternyata ibu ketika datang ke masjid rek ngalaksanakeun ngaji, mendengarkan pengajian, tidak loba pikiran komentar nu didengarkan undur makola wala tandur mankola, tidak melihat yang berbicara tapi yang melihat yang dibicarakan. Tentang apa? Tentang rahasia Allah, yaitu ilmu manis. Nah ketika datang nyerap dina dada ibu, ayeuna tujuan ibu arek ngamanfaatkeun. Lamun tujuan rek ngamanfaatkeun berarti itu ngaluarkeun madu. Ketika manusia keur sare mimpi ketemu jeung lebah, maka itulah ibu ada salah sawiosna amal anu ditampi ku Gusti Allah. Itu asal manusia geus mulai aktif. Contoh-contoh. Jadi jelas alam dunia ya jangan dijadikan orang sebagai sandar hidupan, tapi dunia ini adalah sebagai jembatan menuju ke Gusti Allah. Bila mana manusia ini sebagai jembatan alam dunia, contoh diuk, speaker, minum, segala apapun ia bisa usul ke Gusti Allah. Contohna saur Kangjeng Rasul ketika orang ngalaksanakeun minum Bismillahirrahmanirrahim. Arek dahar Bismillah. Cek tadi teh Bismillah kalau secara syariat dengan menyebut, kalau secara toriko atas nama Allah. Tingkatkan karena ilmu geus dina hate, berarti urang bisa usul anu tiasa nginum ieu teh tiada lain yang hidup. Sabab urang gak bakalan bisa ngangkat gelas, gak bakalan bisa nongengkeun gelas, gak bakalan bisa ayeuna urang merasakan nikmatna minum tanpa Allah. Nah berarti yang merasakan itu tiada lain, yang pelaku dan melakukan itu Allah sendiri. Matak selalu aktif insyaallah. Nah ayeuna ieu urang geus ningali usia masyaallah. Mata pribadi kenapa harus dibuka dan dibuka, walaupun dicaci maki, walaupun dihina, walaupun dianggap menyesat, walaupun dianggap nak misalkan sesat dan menyesatkan, padahal masya Allah, masa sih ke Allah itu menyesatkan, masih menyesatkan, menyandarkan asalian ya Allah. Mata pribadi sebenarnya rek serang terus seperti apapun, karena tugas beribadah hanya cuma membicarakan arsalah rasulullah bil huda, dititahku Allah kaulah teu bisa nanaon, Allah mendorong, Allah telah membukakan rahasia-rahasiana harus disampaikan ke sebagai hamba-hambanya. Insyaallah bila mana orang ngalaksanakeun ngabangun tina ngalaksanakeun ayeuna engke dina waktu bangun sadar, yaitu datang kematian, berarti manusiana akan datang pertolongan. Tapi bila mana manusia belum disadarkan dari sekarang, ketika datang kematian belum sadar, wah ieu teh geuningan hari kiamat hakikat di Allah. Ternyata orang kudu bisa balik. Tah kitu sadaya. Itu cerita hadis dah udah dijelaskan lebih panjang. Ngan insyaallah kita kepada dijelaskan deui tentang rahasia Fathul Robban, membuka rohani batin, karya Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sebagai wali Allah qaddasallahu sirruhun nurani. Tak sakarajeun urang ketika nguping jenengan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani teh qaddasallahu sirruhun nurani, kodasa muga ngabersihkeun sir hate urang kana cahaya batin urang. Eta pangna sok ngupingkeun ngadengkeun, setiap ngupingkeun jenengan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sok nyebutkeun qaddasallahu
sirrahu. Lamun Kangjeng Rasul mah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal kembali pondasa muga ngabersihkeun sir nu aya dina hate nurani hate urang. Nyebutkeun abdu hiji hamda al qadir anu berkuasa. Saha nu berkuasa hanya Allah. Alhamdulillah sedikit-sedikit dan ayat makna. Allahumma sholli bina Muhammad wa asli lil zalimin wa